sawahan mapai jalan tapak hidup kebon batur ada copetan sampo mana aja mana boleh dong mumpung pamajikan pinyahu lain tadi pamajikan mengampur mengawet-wet wae ada kan wae itu wae dia nang YouTube anak mananya situ situ wae dengan dia angin YouTube batu di konten juga nih konten kos batu mah juga nih aing mau nang undian nomplok rezeki nomplok oh ayo ini sawah di masa colobak secolobek ieu tah halus tak ini itu euy video ko naman papat di tepat tadi gitu alam ya namanya si ayah teh Dede jadi youtuber yang skenario aing karek judulna naonnya hari maneh keur naon ayah di dieu aing pusing di main ieu hutan batur ieu keur ieu naskah ieu jadi skenario terus batur ieu naskah naon sih balik balik pan urang geus nyangu itu dengan sangu balatak jeung sangu na di imah balik balik di teangan menika unggal lembur unggal desa geuning aya di dieu di kebon kalinya ke Jakarta nih anaknya tuh tanya aya teangan tadi tuh ka di eta coba ieu budak nya hayang ngilu itu aing kenangan duit angge marek jadi naon sih batu angge jadi ieu pos hutan batu boga video boga pata boga foto asupun ka video dijieun video da asupun ke batu ka putu putaran mun YouTube youtuber aja yang jadi youtuber apa YouTuber tahu yang kos itu kos batu yang jadi youtuber aya hayang jadi YouTuber ngomong bener heula atuh betul YouTuber naon sih maneh ngaganggu wae konsentrasi aing ari keur aing keur digawet mun diganggu pikiran aing ka mana wae ka mana karep nu aing bisa berkah kadang-kadang aing jadi teu bener sok ngaganggu teu pagapuh datang aja menyangan aing jauh-jauh ka dieu tuh da terima imah oh nyai urang mah karujak kan pesing candahan puasa ngurus asak ya ngebok we ku sia kadinya sorangan aing mah teu hayang dar aing mah hayang oge nyen aing mah geus teu hayang naon aing mah geus teu hayang gaang geus teu hayang ngopi geus aing mah hayang naik pokoknya mah aing konten aing ada di YouTube aing nyetin video aing batur ya dengekeun diuk loba diuk ari salaki ngobrol jeung salaki teh diuk ari ngait ngobrol teh songong pisan teh sopan pisan oh nya aing teh ditawaran tah diuk kacamata aing kuat ngajakeun kacamata heuh ieu HP-na bisa emang mana YouTube emang bisa ieu ngadownloadna ngadownload muter kan kitu teh wing gitu muter aku bisa apa nya itu nya aku ini bisa berarti bang download mah diajar batu diajar ya, daripada iya ya aing gua play pengajuan video batu di lajuan aing tuh gua batu tinggal lajuan aing mending aing ngelajuan video batu ngelajuan video aing sugan ngelajuan sama-sama saling ngelajuan batu di YouTube urang YouTube zaman ayeuna ngadengekeun ya zaman ayeuna mah duit teh loba cenah oge aing mah tak pandai ngin situ teh aing mah ya dengekeun aing mah inget tak omongan baheula aing coba nyaman bisnis aing
biasa bisnis. Oh, bisnis aing tos batu baheula. Bisnis naon? Hah? Bisnis naon? Ngajual hayam hidung. Hidung. Batu baheula aing zaman bisnis. Aing nawaran bisnis ya, baheula lagi. Kang, aing bejaan Kang. Naon? Yo, tapi duit teh sabarna mah anu maloba, kari urang daek jeung ku daekna gitu kan. Naon wae aya mah ti duit teh aya kari urang daekna gitu kan. Penting urang kari daekna gitu kan. Cek baheula ke zaman aing bisnis. Ngajakan bisnis naon bisnis cenai naon nanti baheula teh aing. CNI. Oh, kos gitu teh zaman ieu bisnis cenai cina langsung biasa. Aing langsa aing baheula aing apa-apa kana ngajualan aing. Oh zaman bisnis eta aing baheula ngajualan kopi hayang bunghar. Ngajual kopi hayang bunghar atuh sing cirikeun ku batu ngajual kopi hayang bunghar batu ngajual kebun teh bunghar mah buras ngajual kopi hayang bunghar. Oh nyaho, dak teh di sori kan da Cuman anu bejaan kieu. Ti bungahareun teh duit loba. Lamun urang aya anu bari uang teteh jadikeun kesempatan teh datang tibang hiji kedua kali cenah. Anu kesempatan dulu kalau kesempatan eta teh. Oh, siga manuk gitu ditewak. Oke sakalian. Kesempatan eta teh. Nah, ini mah aing ge aya batu di zaman ayeuna zaman batu zaman aing niwani jeung batu. Nyin YouTube sugan we aing batu di YouTube aing ngalajuan YouTube aing. Oh ngalajuan aing buka video di YouTube aya video aing ningali video aing di YouTube. Yang dilajoan, yang kos batu gitu diudag-udag minta tanda tangan gitu. Aing itu aing malah minta tanda tangan mah yang buat video doang di YouTube. Baturna ieu teh bintang film gitu, tukang YouTuber minta tanda tangan gitu. Kan bisa eta nyen aplikasina nyen YouTube. Bisa bang nyen aplikasi mah anu mah zaman ngadownload. Di-download kudu make ieu cenah ge ini make cangcut cenah ge ieu na. Make capcut. Oh ku situ make cangcut terus make ieu teh ucat naon picat naon geus hari tu anjing. Ucat. Itu meureun. Naon ngaranna wicat naon? Heuh teh nyaho urang ge. Picat. Pan ieu aing nyen kitu mah cenah ge cek batur kudu pake pol ta. Kokang bolon kotak bawa manusia batang Oh nyantenya mentak nanyakeun ge ieu neangan ka dieu mau HP mau eta lain ieu kali itu pakai ka desa kota desa itu kecamatan di YouTube mah batur mah di kota kali itu kan pemandangan nu alus ieu mah anjeun YouTube di kebon coba jalungkrang kayak digorolong ka ditu. ya di mana-mana oge zaman ini mah gimana yang tempat-tempat anu kebon kosario anu alus anu kosario ye anu viral-viral aja mah anu yang tempat di kota mah geus teu aneh kalau di kota mah enak mah di kebon anu mah anu kuon-kuon dengan pemandangan aing ningali video batu dengan pemandangan inang ngajuana Loba loba nah tuh di batu pasti ngupload hiji ge aing ningali video batu ngupload hiji satu kali sajam kemudian batu langsung 22 juta. Aing kemarin ngupload video hiji. Bang ngupload berapa? 4 jam yang lalu tidak ada yang nonton. Wah, suwe. Anjir, ketima aing mah buka video, aing ngajajalin video kos batu daripada ngalajuan batu doang. Hirup mah ulah jadi penonton. Hirup mah tong tibang jadi penonton. Kudu jadi ditonton gitu. Ya hirup mah ya kudu jadi pelaku. Hirup mah ulah jadi tibang nonton, ulah tibang ngalajuan, aing ngalajuan mah tibang surak. Mun batur mah teh asik, mun batur mun rame ieu anu disurakan. Teu bisaeun. Penonton ari di lapangan mah kieu urang nyeun sorangan ka nyaho urang. Nyaho nyeun YouTube teh kieu, nyeun video teh kieu. Anu ramena disungsirikeun ku batur, anu teu ramena meureun di piceun ya. Piceun ku batur. Teu dilajoannya. Lagian teh nu ngalajuan oge, penting mah aing boga video. Boga YouTube. Nyeun YouTube ya tuh, kan kudu mau modal, emang boga modalna eta nyeun YouTube. Ngajual. Jual naon jual itu? Jual. Karena oge orang usaha ikhtiar
proses di mana oge langsung sukses. Kan proses ge ay lempang aduh peribeteng hayang dahar neangan sangu nya Tong ngarabut sampo aing kan aing shooting lagi di kebun batur aya lapar-lapar aing ngarabut sampo ku aing. sampo lagi mah gede kieu ilok ayaan balik tuh geus peribeteng da lapar itu ucing geus narungguan di imah lapar nih urang balik. Oke, siapa ngaganggu aing kerja ngaganggu konsentrasi aing. Konsentrasi masih mah bau konsentrasi aing ngaganggu aing jadi pusing jadi jabuga lah orang uih barang gitu aing tadi mah geus kepikiran ku aing bakal kieu aing bakal gitu batu supaya suri bakal kieu batu supaya aing bakal kieu ini baru-baru lagi gara-gara sia ganggu pada tangan aing ya wais udah kita tanya aing tidak lah mana segala yang di YouTube emang anu ngalajoan kurang sorangan jadi ningali banget mana itu yang cerita yang ngalajoan yang keselun nani kecerian emang gitu bang ku jelema di bang anu jelema sorangan anu gimana ya mau di mana-mana anu disebut ka aing seuring anu disebut ka aing jadi diseureurikeun ku aing ganti yo nyen teh kudu loba nu ngalajoan kudu nu loba nu subscribe-na emang batu dara ya ngalajoan maneh jeung subscribe maneh gampang zaman ayeuna mah budak loba di mana-mana budak ayeuna mah budak aya teh nyapal HP ku aing dirayu gampang jang maneh yo anu teh geus nyel video amang can jang video amang rame bang aya video perang jang video amang jang aya resep mang di jang video amang mah yo di channel amang mah sok subscribe gitu video amang jang di video amang mah yo videona macam-macam aya nu serius anu keselun aya video perang video amang yang YouTube na aya sagala video anu ukur koncokrakan ngojay bayawak itu pokoknya mah amangan yang video warna-warni itu supaya siga pelangi gitu ya siga pelangi siga kembangnya warna-warni mah rame ini coba kembang kita ngiji beureum dongnya pasti bosen matakna aing ngeuji itu kan aya film perang film perang aya anu kurko-kurkoprakan budak teh di water cannon terus aya anu sagala pokona mah pos batu anu cicing ya nyen video juri budak berayu kitu ku aing jadi sampai dia kan posia kotan HP nak dileupkeun ku aing ka budak berayu budak ayeuna bari budak ayeuna mah tak kumaha lamun teu bueun kota gampang emang ku budak mah kayak ngabekak ayeuna mah balik-balikin mah di ngajilkeun ku siapa dong aing aing budak itu kapatan di jakan apa itu jadi ngobrol budak ku aing percaya mah aing percaya aing budak mah gimana budak udah HP baru udah ku aing ngarai budak permen hiji-hiji ku aing udah ngelajuin film aing video aing sampai sangkan subscribe gitu anu ku aing di ulah ku aing di asipun ka cangcut terus dia dipecat teh capcut di aplikasi pecat apa aplikasi non teh picat gitu tuh picat geus asyuk geus beres sekarang ku aing asipun ka youtuber na YouTube tinggi-tinggi busia oke raga gua alangnya raga gua deui itu pernah gede ku aing mana mesra coba aing makasih